Makanya nanti umur perempuan nih Pak, nyambung. Umur perempuan itu lebih panjang dibandingkan umur laki-laki. Sok manusia yang tidak pernah celaka dalam konteks kehidupan di dunia dan di akhirat itu adalah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kenapa? Karena beliau lama summa illa bin nabiin. Kalau orang di luar nabi yang dimaksum itu pasti hidupnya bisa celaka. Tetapi kalau dia itu seorang rasul, maka dia akan dimaksum oleh Allah. Jangankan untuk melakukan sesuatu yang menyimpang, sesuatu yang lupa saja Nabi itu diingatkan begitu. Itu benten apanya? Jadi Nabi mah rek hilap wae eta teh tiasa diemotan ku Allah. Kenapa Bapak Ibu? Karena tidak ada manusia yang dia itu paling selamat kecuali Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Apa yang dilakukannya? Karena Rasul itu melalui 5 tahap. Jadi orang Bu kalau ingin selamat dunia dan akhirat maka melalui proses 5 tahap dulu. Ini belum masuk ke sifatnya dulu, belum. Sifat apa yang akan membuat orang celaka? Ini harus dipelajari dulu 5 langkahnya dulu. Pandi urang aya namina selamat tapi titajong. Sawios teu naon da. Dan nami mah Pak henteu ngarobah takdir. Punya model aya jalmina selamat namina tapi sok titajongkeun bios. Dan ngaran jelema mah teu ngarobah takdir sakitu we ya. Ada orang namanya Ajij tapi lamun aya nu nyentak ngagoler pan Ajij teh gagah. Makanya disentak ngagoler punya. Kenapa? Karena nama itu tidak merubah takdir, itu aja ya. Apa tahapannya agar orang itu selamat? Ini diajarkan dalam Quran surat Al-Alaq. Yang pertama adalah membaca, yang kedua adalah mempelajari, yang ketiga adalah memahami, yang keempat adalah mengamalkan, dan yang kelima mensyiarkan. Itu yang membuat orang itu selamat. Bahasa simkuring mah gampilna 5M we gitulahnya. Jadi 5M teh punya bukan batur usum opat S tanya 5T tah. Ieu mah ayeuna urang ngebahas 5M heula we. Jadi ada 5 tahap manusia itu bisa selamat dan dia tidak akan celaka apa? Belum masuk ke sifat-sifatnya belum ke sifatnya Bu. Nah, yang pertama adalah membaca. Makanya begitu Muhammad dijadikan rasul, itu diangkat menjadi rasul, itu yang pertama kali yang diinstruksikan oleh Allah melalui Jibril adalah apa? Iqra bismi rabbikal ladzi kholaq. Pertanyaannya, sudah ada tulisan yang dibaca tidak? Belum ada. Bu, Rasulullah belum bisa atau belum mengenal apa bacaannya, belum tahu apa yang dibaca. Tetapi Iqra, membaca di sini adalah membaca pola kehidupan. Jadi kalau dalam bahasa Sunda kieu lamun urang rek migawe hiji perkara tinggal heula baca heula situasina begitu kan. Kenapa? Karena ataupun puncak dari setiap pekerjaan itu adalah membaca dulu. Saya ambil contoh Pak ya. Bu, kamari aya kasusnya geningan. Aya kasus salakina galak ka pamajikan. Teh lamun dibaca heula ku urang mah eta teh moal kajadian Pak. Eta nemeh kapenak nu kamari tingali cut Intan Nabila eta teh kerek sahiji cutna padahal cut nu lain loba ieu teh. Dan cuman kita tidak tahu saja ini. Cuman yang kemarin tersebar dan itu viral kemudian divideokan itu baru 1. Padahal lalaki nu galak ka sapamajikan teh loba sakitu we. Tapi kenapa yang ini tidak muncul? Karena apa? Karena mungkin yang lain tidak membaca ataupun dia itu tidak membaca situasi. Sugan teh meureun pamajikanana teu video kitu. Padahal Pak lalaki nu galak teh lo seur ieu teh. Seueur lalawur Bu. Malahan kalau saya baca tadi di surat kabar yang terbaru itu kan ternyata kasus-kasus yang melibatkan yang ataupun yang terjadi apa istilahnya orang-orang yang dia itu bahasa Sunda nama ya teh bahasa medis nama ablism. Jadi dia neodepersaiti. Neodepersaiti itu orang-orang yang gangguan otak yang dia kejam terhadap pasangan. Itu namanya neodepersaiti itu Pak. Dia kejam aja Bu. Anu neodepersaiti mah dia bisa kejam ke pasangan, kejam ke anak, kejam ke binatang. Tawala di mana munculna? Tina cemburu udah teh. Cemburu nu teu kakontrol. Lamun cemburu teu kakontrol eta teh Bu tinggal puntennya boro-boro kabatur ka pasanganana we galak sakitu we. Ka pasanganana we galak. Ya. Jadi judul dina headline-na ge kieu. Terjadi KDRT. Tuh tinggalinya nu paseana itu anu disalahkeun RT. KDRT ya.
Jadi RTT ayeuna teh jadi iya jadi biang jadi kambing hitam RT nama teu naon Pak tinggalinya disalahkeun wae mata kripuh mending keneh jadi presiden tingali ya. Nah, ini kenapa Bu? Karena tidak dalam proses membaca. Makanya orang yang neurodiversity ini, kalaupun dia itu minta maaf, itu akan mengulangi lagi. Bakal ngulang deh, nuk itu ada penyakit ya mah. Dan itu akumulatif dari apa? Itu akumulatif dari adiktif karena dia itu kecanduan. Karena di otaknya sudah sotos gitu, mah. Lamun teu kitu moal plong hatena apa eta teh. Tanu kieu Bu nugal, kade nugalak teh lain ka pamajikan hungkul anu kasalaki ge aya. Nu kasalaki ge aya, ka mah deui anu diduruknya. Salakina diduruk aya tinggalinya. Jadi cuman yang sering muncul adalah suami kepada istri. Padahal kasus banyak juga dari seorang istri kepada suami, cuman tidak lebih daripada suami kepada seorang istri, Pak. Panyawat nu kieu mah puntennya lamun aya jalmi anu dipecemburuin itu dia bisa sagala. Sampai saya pernah ketemu dan ada klien itu yang dia datang suaminya saking cemburunya itu kalau dia ketemu dengan temannya itu kursi yang didiukan ku babaturanna kudu diduruk. Eta teh kedah diduruk Pak. Malahan baju anu pernah papangih jeung rerencangan eta teh dilaanan diduruk gitu. Kenapa? Karena dia sudah gangguan di sini. Nu kieu mah moal tiasa dipapatahan nu kieu mah. Nu kieu mah Bu moal tiasa dinasehatan gitu. Kenapa? Karena sudah terjadi neurodiversity namanya. Makanya orang punten banyak. Entong hari non overthinking teh mah entong. Kudu apik milih pisalakieun budak teh ayeuna mah. Naon sababna? Teu apal Bu, teu apal gitu teh kumaha latar belakangnya. Kadang-kadang latar belakangnya dongengnya tiga nu alus tapi begitu dia plung, oh itu bisa jahat. Kenapa? Karena orang yang seperti ini itu gangguan yang akan terulang-ulang begitu. Walaupun dia minta maaf, engke teh bakal ngulang deui naon margina tos gangguan di otak. Nah, ini kan caranya harus dibaca dulu situasi itu. Harus dibaca dulu. Anu dicimahi nu kumaha? Nu dicimahi mah kan istrinya dicekeknya punya, dilebetkeun ka karung dibuleun ku plastik. Lalu dia simpen 1 minggu itu. Disimpan 1 minggu karena dia cemburu tapi masih mencintai gitu kan. Akhirnya disimpan 1 minggu karena sudah bau busuk, akhirnya dia ngaku begitu. Itu yang kemarin itu. Jadi itu berturut-turut ya teh. Berturut-turut Pak kasus teh ya. Jadi emang luar biasa. Kemudian yang di mana yang dipacet itu istrinya digorok di gini. Jadi dicepengan kieu pamajikanana bakat tingkus ku cemburu ngewa digorok ini Pak. Lalu dimasukin ke tanah digitukeun sirahna. Tuh tinggal nu kieu. Ayeuna teh. Lalu ada kasus lagi suaminya dipotong alat kelaminnya oleh istrinya. Suaminya lagi tidur bakat tingku ngewa dipotong alat kelaminnya. Tuh sampai begitu. Jadi begitu salakina hudang rek iih leungit. Kamana? Jadi kemana? Leungit ku pamajikanana dikeureut Pak. Ini luar biasa ini ya Bu ya. Nah, proses-proses ya kejanggalan seperti ini karena berawal dari mana? Nah, kalau orang membaca Iqra, nah itu dia akan paham. Dan hampir kemarin saya lihat di televisi ketika diinterview dan diwawancarai rata-rata ieu teh Pak lalaki nugara laki teh tara ngaji, tara tolabul ilmi, tara aya agama nu lebet Bu tinggalinya. Naon sababna? Karena yang ada di dalam otaknya itu apa? Yaitu masalah-masalah kaitan dengan duniawiyah saja, sehingga nanti muncul hal-hal yang seperti ini. Saya tidak menakut-nakuti, cuman ayeuna mah wayahna we. Ibu, ayeuna mah lamun aya calon minantunya Pak, kudu ditanya teh kieu rek nyaah moal ka budak ibu jeung ka bapak kitu ayeuna mah. Jadi nanyana entong nanya digawe di mana entong? Didamel di mana? Gaji sabaraha entong ayeuna mah teu ngajamin. Tapi ayeuna mah Bu lamun aya calon minantu tarosna kumaha? Bade nyaah moal ka budak ibu sakitu we. Bade nyaah moal ka budak bapak. Lamun moal pe nyaaheun ti ayeuna. Begitu. Kenapa? Ini resikonya berat ini. Resikonya berat. Karena emang penyakit ini sudah banyak sekarang Pak. Sudah banyak di mana-mana itu. Mata simkuring mah mun kamari ayeuna rek ngawinkeun murang kali ditaruh sakitu. Rek nyaah teu ka putra ustad, lamun rek nyaah sok dikawinkeun. Pak Ustad abdi mah teu acan gaduh gawekeun bae, engke ge digawe mah urus se pamajikan sarua digawe eta ge sakitu we. Utak ayeuna teh terus saya diurus Pak tingali. Teu digawe anu teh eta we ngurus pamajikan. Pan eta ge sarua didawe ari ibunya. Aki-aki wae moyan eta teh digawe sakitu we atuh. Kunaon abah cenah gawe teh moyan wae, teh teh moyan teh digawe sakitu. Ya. Jadi sebetulnya kata kuncinya di mana? Nah, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq.
Nah, karena dia tidak bisa membaca, kenapa diciptakan oleh Allah? Kenapa dia diciptakan oleh Allah? Ini bagus sekali kasus yang kemarin. Yang ini Bu, anu kapal pesiar ya. Jadi ada kapal pesiar itu kena badai, lalu kemudian kapal pesiar itu tenggelam dan sampai saat ini pemiliknya juga belum ketemu. Karena dia membawa teman-temannya 32 orang naik pesawat ataupun naik kapal pesiar yang itu ternyata dia bawa uang miliaran untuk dia itu refreshing di Italia. Dan ternyata miliarder ini sampai saat sekarang belum ketemu ini orangnya. Bu, apa tuh dia itu? Ternyata istrinya istrinya ditanya, kenapa atau kemana suami, katanya, badai jalan-jalan, ingin mencari ketenangan hidup dan ingin hidup lebih bahagia. Ternyata di ditu ku omak seep sadayana Pak. Ayeuna teh acan kapenak anu teh. Ayeuna teh seueur nu diteuleum ayeuna teh, seueur nu diteuleum di laut ayeuna teh. Mata kayak jami teh cenah ustad abdi mah sieun ka laut mah. Naon moal ka laut abdi mah sieun tsunami, atuh urang ka gunung sieun bitu cenah. Atuh urang ka mall sieun ieu cenah sieun gempa, atuh ka mana cicing we di imah maot we. Ya, ada di maut mah di mana we rek teu kudu keur jalan-jalan, maut mah keur ngahuleung ge bisa tuh ya. Tungtungna apa ya, akhirnya rugi sendiri gitu kan ya. Dan ini proses dari apa? Iqra. Kita harus bisa membaca situasi. Jadi Iqra di sini bukan membaca tulisan, tetapi apa? Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Kalau kita bisa membaca Bu ya situasi dan kehidupan kita, maka hidup ini tidak akan celaka. Itu tidak akan celaka. Bahasa Sunda mah kieu, rekna naon teh dipikirkan heula cenah bisi picilakaeun. Nah itu. Yang kedua, tahapan yang kedua adalah apa? Kenapa Rasulullah itu menjadi orang yang tidak celaka? Karena Rasul melalui proses yang kedua. Setelah membaca, maka mempelajari. Jadi wa'allama, mempelajari, begitu ya. Jadi ketika orang sudah bisa membaca situasi kehidupan dirinya, maka proses yang kedua adalah apa? Ta'lim, belajar, mempelajari. Jadi kalau membaca saja itu ternyata tidak cukup Pak. Harus ada proses lanjutan, yaitu apa? Kita harus mempelajari sesuatu yang kita baca. Bu, punten Paknya ya. Ketika ada imam, kenapa di dalam sholat kadang-kadang sir, kadang-kadang jahar? Da eta teh tinggawitan unggal sholat teh sadayana jahar, ada yang disirkan. Untuk apa Bu ada sir? Pak, untuk apa ada sir? Untuk apa ada ada jahar? Ketika orang atau imam jahar, kita diam kan? Ketika imam sir, kita jadi baca. Artinya apa? Membaca dan mempelajari itu dalam satu pekerjaan bisa. Jadi lamun ibu nuju kieu, macanya mempelajari, lamun nuju sir. Tapi ketika ibu atau mendengar imam dijaharkan, ibu bapak cukup mempelajari saja, tidak ikut membaca. Kenapa? Karena di sana hanya disebut atau apa? Wastami ulahu wa ansitu. Kita cukup begitu aja. Tetapi proses pembelajaran manusia itu sangat hebat. Pertama begini, ulah nitah budak sakola. Budak mah kudu diajar sakitu we. Lamun budak dititah sakola bari teu dialajar, engke si budak bakal mengkol moal diajar sakitu we Pak. Dan sakola jung, begitu arinit ka sakola, ternyata ngadon ngaliu di alun-alun. Naon sababna? Salah ibu nitah sakola. Lamun ka budak nitah diajar. Naon sababna? Lamun nitah sakola mah moal diajar, bisa teu diajar. Tapi lamun nitah diajar mah pasti ka sakola. Kartos teu? Aa diajar jung ka sakola Bu. Aa sakola arinit ka sakola ngan ngaliu di jalannya. Mata loba ayeuna barudak anu arinit ka sakola tapi teu dialajar. Kenapa? Karena dia tidak melalui proses yang kedua. Hidup itu adalah apa? Bukan membaca saja, belajar, mempelajari. Karena kalau orang sudah berhenti belajar, maka dia itu akan berhenti memahami hidup. Sok hiji eta dua eta punya. Masa idah perempuan yang ditinggalkan suami berapa bulan? 4 bulan 10. Kemudian kalau diceraikan berapa? 3 kali menstruasi. Pertanyaannya, ari bapak lamun dikantunkeun ku bojo aya masa idah teu? Lan? Teu aya. Ari bapak keur naon masa idah? Boro-boro geus maot. Sumuhun lalaki mah Bu, boro-boro geus maot aya keneh ge kan meunang kawin kitu. Ngan masalahna bukan ke sana, awas, bukan ke sana. Ini saya ingin menerangkan masa idah buat perempuan untuk apa? Untuk mempelajari proses yang diberikan oleh Allah, karena kalau laki-laki itu tidak ada bagian otak penghubung otak kanan otak kiri. Lamun istri mah ada penghubung otak kiri otak kanan. Lamun dina bahasa medis disebutnya korpus.
Ibu mah aya korpusan namun bapak mah moal. Naon margina? Istri mah dikantunkeun ku caroge perasaanang nangait kene. Dan itu ternyata peredarannya sampai bisa 3 kali head plus 1 bulan 10 hari, Pak. Dia baru bisa netral dan itu pun masih ingat kene. Ari pamaget mah teu aya korpus, Bu. Dikantunkeun ku pamajikanana jam genep isuk-isuk, jam 7 geus bisa poho deui sakitu we. Tapi tidak semua laki-laki kan keumuman begitu. Kenapa? Karena dia tidak ada penyambung, tidak ada penghubung otak kiri otak kanan. Makanya begitu bapak si mamah maot nya atusna teu naon, tinggal kurubkeun we kitu. Tinggal kurub atau tinggal kuburkeun we maot teh. Dan rasa sedih itu tidak terlalu dominan ketika laki-laki kelihatan dia ditinggalkan sesuatu. Itu aja. Kenapa? Karena proses mempelajari hidup berbeda, Pak. Lamun ibu mah teu tiasa budak rieuh wae ceurik sakitu we. Salaki mah budak can ngarenghapna ieu mah moal waka. Kenapa? Karena dia tidak ada korpus untuk membuat sebuah ketenangan. Mata laki mah teu aya masa idah da tenang hirupna. Ditinggalkeun pamajikan teh kalem we. Kalem we Pak, aslina Bu, kan ieu mah sanes kebanyakan begitu kan, walaupun ada sebetulnya yang dia sedih begitu kan, walaupun ada. Makanya nanti umur perempuan nih Pak, nyambung, umur perempuan itu lebih panjang dibandingkan umur laki-laki. Sok tinggal istri mah rata-rata lebih panjang tibatan pameget, rata-rata itu perbandingannya hampir 4 tahun tuh. Perempuan itu perempuan itu lebih panjang umurnya dan laki-laki itu rata-rata parenek umurnya. Jadi lamun salakina geus maot pamajikanna mah sok aya keneh Pak. Teu milu maot salah pamajikanna teh. Biasana mah kitu. Sok tinggal ku bapak ku ibu di aya Pak RW pangetangkeun di dieu rana jeung duda geura sok loba keneh rana. Ya kenapa? Karena emang siklusnya begitu gitu kan, siklusnya begitu. Iya we pangaosan kan di mana-mana ge 1000 ibu atuh. Sakitu ge gampang. Nah usadnya pengajian 1000 ibu karena ibu-ibu itu wanita itu ada korpus, ada penyeimbang, ada jembatan. Jadi ibu-ibu mun ngaos kieu Pak, rek kaharti rek moal ini teh heula. Eta awewe mah ari lalaki mah moal bisa kudu logis heula. Ieu ngaji kaharti moal, ieu ustadna kumaha. Kenapa? Kalau tidak seperti itu dia tidak bisa. Kenapa? Wajar karena tidak ada jembatannya. Ari ibu-ibu mah moal, kumaha engke we rek kaharti rek moal. Nu penting mah ini teh heula. Begitu ditanya teh pulang dari pengajian, Bunda barusan Ustad nerangin apa? Duh kasih nada liur Ustad lagi. Coba gara nyebut liur ka Ustad. Ya, Ustad lagi nada poek jual koneng poek wis na Ustad teh. Oh berarti eta mah ngadoana salah atuh ya. Kalau laki-laki enggak Pak, laki-laki enggak. Kenapa Bu? Punten, laki mah mempelajari sesuatu dia harus masuk ke otak. Kalau tidak masuk ke logik itu tidak bisa. Kalau logik diterima. Makanya kenapa Pak? Di Cina agamanya adalah agama logika yang banyak dianut. 450 juta rakyat Cina itu dia bisa bertuhan kalau logik. Dan itu ternyata 450 juta itu 300 jutanya adalah laki-laki begitu. Sabab non teu kaharti mah lalaki mah moal bisa. Wajar Ustaz, wajar. Non margina da ku Allah diciptakeun anak kitu. Mata istri mah makanya Bu laki-laki dengan perempuan proses mempelajari sesuatu berbeda. Makanya masa idah buat apa? Itu fungsinya. Ketiga, ketika sudah mempelajari naik ke level kaluhur, naon memahami. Nah, ini proses untuk menyelamatkan hidup kita. Kenapa? Karena apa yang dibaca, apa yang dipelajari tidak paham, itu bisa celaka. Itu bisa celaka. Orang yang sholat saja ada yang wailul, Pak. Wailul lil musallin. Nah, kenapa dia celaka? Orang yang sholat saja celaka. Karena apa? Karena dia tidak memahami. Dia tidak memahami. Kenapa dia sholat? Ya. Ibu bapak bacaan lancar sadayana ge. Kemudian apa? Kemudian dipelajari bagaimana rukun dan syarat atau rukun dan syaratnya. Tetapi begitu dia takbir, dia tidak paham apa yang sedang dia sampaikan. Kenapa? Karena sesuatu yang akan mencelakakan itu adalah apa? Orang yang sholat saja bisa celaka, apalagi yang tidak sholat. Entong dibalikeun kieu tuh tinggal nu salat ke cilaka, mata abdi mah sholat sakalian. Lain gitu, justru sholat we cilaka. Komo nu teu sholat gitu. Mana hadisnya? Innal muflisa ya'ti yaumal qiyamati bisyolatin wa zakatin wa zakatu wa hajjin wa umratin wa ya'ti wasyatama hada. Kata Rasulullah, nanti banyak orang nu ngabring Bu, engke teh ka akhirat.
Di akhirat teh ngabring anu salat, anu zakat, anu saum, anu sodakoh, anu umroh, nu haji. Wa ya'ti syatamahada wa qadapahada. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, payu'to hasanatuhum. Lalu kebaikan dirinya dibikeun ka batur ka ditu. Jadi kehadiran urang teh dibikeunan ka ditu, Bu. Apabila kebaikan kita sudah habis, maka fa'ukhida min khotoyakum. Lalu kemudian kejelekan orang itu dipindahkan ke orang. Paturiha pinar, orang itu masuk neraka. Padahal dia itu tukang ngalakukeun nu tadi, Pak. Nah bisa ka neraka. Sabab kehadiran tinu amalnya dipindahkan ka ditu, tinu geus beak nu korengna nu itu dipindahkan ka urang. Itu Pak, engke di akhirat teh saur Rasul bakal loba nu karitu. Alah siapa ning loba bunya di saur Rasulullah seueur jami nu kieu teh biasa we salat, haji, umroh, ibadah hajinya sadayana sedekah, tapi ternyata begitu teh mana ya Allah anu abdi teh areueuh tuh dipinahkeun ka ditu. Nah dipinahkeun da anjeun wasyata mahada wa qaddabahada wa darabahada, karena Anda menyakiti orang itu. Jadi Bu nya tingali nganyerikeun hate jelema teh mindahkeun kahadian urang ka jalma itu. Geus cilaka jalmi mah. Lamun kahadian urang geus beak kagorengan itu dipindahkeun ka urang. Tuh tingali Pak, hadis Nabi mah dugikeun ka kitu keur naon? Agar kita memahami agama itu dengan bener. Lamun ibu ngomongkeun batur kagorengan batur, tah kagorengan batur teh nu diomongkeun ku urang, itu teh urang teh terus urang teh engke teh kagorengan teh pindah ka ditu kanu ngomongkeunana. Matak siri ngahampura dosa Allah kumaha carana? Goreng urang diomongkeun ku batur, dihampura dosa urang, Pak. Matak ibu lamun gaduh dosa neangan we nu ngomongkeun urang geura sok. Ge pararinah geura dosa teh ka ditu. Nuju aya nu ngariung di warungnya, ibu nuju naon? Nuju ngomongkeun batur, nu abdi omongkeun je ngarah dosa abdi pindah gitu, Pak. Karena kan hadisnya begitu kan? Iya bener mah hadisnya begitu. Mata ngomongkeun batur mah kudu aya batur. Lamun teu aya batur mah moal dosa. Sok sakali deui nya. Ngomongkeun batur mah kudu aya batur. Lamun ngomongkeun batur sorangan moal dosa. Sakitu we. Ibu keur nuju naon? Nuju ngomongkeun batur nah nyalira sieun dosanya moal ada sorangan atuh. Ya, paling ngecek batur ari ibu kunaon meureunnya siga nu gering. Nah, jadi kuncinya di mana? Memahami. Kalau dia itu memahami, itu akan ada sebuah proses. Apa ya? Ada sebuah kasus zaman Rasulullah ini ya. Ini hebat kali ya. Jadi ketika itu bertengkar suami istri, Pak. Lalu di pengadilan siapa yang mengurus anak? Ternyata suaminya menang. Suaminya menang. Lalu istrinya tidak mendapatkan hak asuh anak. Maka si laki-laki yang ini tidak boleh menghalangi anaknya untuk berjumpa dengan ibunya, karena kata Rasulullah, ibunya itu yang menghidupkan dirinya dari darah air susu yang disampaikan kepada anak itu. Lalu para sahabat bertanya, ya Rasulullah, kenapa? Katanya, kalau seandainya si bekas suami ini menahan untuk tidak mempertemukan anaknya kepada anak atau kepada ibunya, maka kata Rasulullah, kebaikan orang si bekas suaminya dipindahkan kepada bekas istrinya. Tuh tingali. Bu lamun pahamah moal. Jadi lamun aya lalaki nu di pengadilan menang hak asuh anak, lalu si anaknya tidak dibolehkan bertemu dengan ibunya, kebaikan si bekas suami ini dipindahkan ke bekas istrina. Naon sababna? Karena anaknya lahir dari rahim ibunya dan dia darahnya dari air susu ibunya. Begitu. Mata urang mah entong, Pak. Lamun urang menang hak asuh cenah papanggih we jeung indungna teh naon. Nyagi balik deka imah urang. Naon sababna? Sabab indung mah leuwih penting darahna nyalur ka budak sakitu. Ini kasus banyak sekarang. Malah di selebritis rata-rata begitu. Jadi ketika dia menang hak asuh di pengadilan itu sampai sama sekali tidak boleh bertemu dengan apa? Baik itu dengan ibunya ataupun dengan ayahnya. Teu kenging urang mah. Budak mah sambungkeun we indung bapana nu misah teh ari budak mah henteu. Nya. Aya dikeusna kades ya tong papanggih. Awas ya, lamun papangih gitu. Jadi nu kabayangna teh kumaha? Enggak boleh. Kenapa? Karena anak itu tidak bisa cerai dengan orang tuanya. Yang cerai itu orang tuanya, anaknya mah tidak. Kenapa Ustaz bisa begini? Karena dari proses al-fahmu, memahamkan situasi.
Beres banyak Bu. Nomor tilu, maka lamun ibu di pasien resiko ku caroge terus ayah sesa tong dibalikin dan nu ibu tama mun ayah sesana tong dibalikin nu ibu etama sabab lamun resiko mah Pak infak napakoh mah lamun tos dipasikeun ka bojo teu aya pulangan sakitu we mata lamun melere ulah gede teuing bisi leuwih teuing ya ibu sadinten di pasien resiko 2 juta ku bapak ieu mah contohkeun we lah nya da contoh ngaranna ge cing badag we da eueuh 2 juta ibu teh sadinten CF 500.000 sabaraha sesana sadinten 1,5 juta kali sabulan berarti sabaraha 45 juta sabulan kali satahun 450 500 juta aya teh aya artosna teu aya pan keur ngadongeng ieu mah nya ieu mah keur nyontohan we aduh ku ibu teh dikumpulkeun unggal bulan 45 juta di sataunkeun aya 500 juta eta teh artos nu ibu eta mah tong diuwihkeun ka caroge lamun caroge peryogi jadi hutang. Kenapa Ustadz? Karena itu napakoh itu infak nggak boleh dikembaliin kepada orang yang menginfakannya. Mata bapak ge kadewe hitung we ya bisi leuwih nya ge. Sawa leuwih engke milik ibu. Jadi nanti ketika ibu dibelikan rumah yang 500 juta itu rumah tangga sudah 10 juta jadi sabaraha tah? Lamun 10 tahun, setahun 500 juta berarti kayak ini sabaraha 10 tahun? 5 miliar. Aya duitna wan keur ngalamun aku ibu teh 5 miliar ya si duit teh aya sesa tina balanya nya ditinggal teh 5 miliar peserkeun we bumi nu 2 miliar aya sesa sabaraha 3 miliar ulah kagok pa ngalamun macing badag gue nya punya da keur ngalamun ieu mah. Nah, kenapa? Karena itu nafakoh namanya. Walladzina yunfikuna, orang yang sudah menginfakkan itu walayat tabi wadan, dia tidak boleh nanti dikembalikan lalu kemudian dihitung-hitung, tidak boleh. Kenapa? Kan itu sudah konsekuensi. Begitu. Nah, Bapak juga sama. Begitu ya, Bapak juga sama. Ini salah satu memahamkan kondisi. Jadi 1 membaca, 2 mempelajari, 3 memahami. Manusia tidak akan celaka kalau dia melalui tahapan. Setelah itu baru mengamalkan. Jadi ngamalkeun teh eta teh tahap kaopat, Pak. Mantap. Seueur jalmi anu kararosong amalna naon margina kan teu aya proses selati luhur dan Nabi mah atuh banten Bu Nabi Muhammad bade janten Rasul paneta sabaraha tahun 40 tahun digodogna ge atuh 40 tahun digodogna kemudian beliau berdakwah 23 tahun sebetulnya yang lebih lama Rasulullah itu apa proses menggodognya 40 tahun ngagodogna mah tah Bu begitu kenging Pak ilmu begitu dia udah diangkat jadi nabi kebugar diangkat jadi rasul 23 tahun dakwahnya. Karena apa? Proses mengamalkan itu ternyata yang lebih lama itu adalah apa? Proses ini ngagodogna nu mila anu labina mah. Ngamalkeun mah mung 23 tahun, Pak. Ya, karena apa? Amal itu jadi ringan kalau ilmunya dipahami begitu aja. Amal itu jadi ringan. Punten, Pak. Diterangkeun tahajud ku ustad. Dahara rese atuh Bu tahajud terangkeun ku dokter. Bangun malam itu begini menurut ilmu medis do narurut tuh tingali ari ku ustad do narurut ari ku dokter narurut sok Bu tingali padahal eta teh sami ustad mah dalilna kieu ieu mah perhitungan medis menerangkan tentang orang bangun tidur lalu atau ustad menerangkan tentang orang bangun tidur tengah malam tapi ternyata begitu diterangkeun ku ustad biasa we lempeng Pak make dalil ge begitu diterangkeun ku medis nah jelema jadi nurut sok Bu itu artinya apa proses begitu proses. Karena apa? Karena orang untuk mempercayai apa yang dikatakan itu ternyata manusia saja butuh ilmu. Ada ieu mah dokter sakolana ge mahal, terus sakolana ge lila. Ari ieu mah ustad prage gular-goler di masjid jadi ustad gitu. Jadi lu itu percaya gitu pedah jadi ustad teh tina gular-goler di masjid ya. Padahal ibu juga harus tahu ada ustadz yang jadi ustadz itu ternyata di mana dari pendidikan yang lama begitu. Walaupun ada yang tidak melalui proses begitu kan. Kerek hijrah jadi ustadz ya ini nama. Ya. Nu tadina tara ditiung dia jadi ustadz ya nama tiasa ini nama. Jadi kenapa? Karena perjalanan manusia untuk beramal itu maka dia lewat 3 tahap. Nah, nanti Bapak Ibu kita
akan menyanring bagaimana amal itu betul-betul nanti begitu dihadapkan kepada Allah aya sesana. Janten kieu Pak, amal mah model ieu Bu. Gelas nu ieu lamun ieu kotor caina bersih anggar we moal dileueut nya. Sok sakali deui. Ieu caina bersihnya. Bade cai kopi, bade cai susu, bade cai jus. Lamun gelasna kotor itu tetap akan dibuang. Walaupun Bapak yakin ini bersih. Gelasna anggar ningali gelas kotor mah anggar we. Jadi jelema Bu moal waka ngamalkeun nu di jero lamun ieu kotor keneh. Jadi jelema rek beramal teh tinggal ditinggali heula. Sakapeung urang ge geus ngamalkeun masih keneh aya nu kotor mah anggar we. Nah inilah yang harus diobati. Mata anu tadi 5 sifat yang akan mencelakakan kita artinya apa? Yang ini. Karena wadahna kotor nyage eusina bersih datu tina dalil Pak tingali ieu make dalil Quran ieu make hadis tapi nah teu janten amal soleh karena ieuna gelasna kotor. Nah itu Bapak Ibu harus mempelajari bagaimana membersihkan gelas yang kotor itu. Kumaha lamun gelasna bersih jerona kotor Pak caina kumaha anggar we. Jadi hirup mah dina amal gelas jeung cai kudu bersih. Lamun aya nu kotor salah sahijina moal tiasa. Kartos dugi ka dieu? Ibu kahartos, Pak. Jadi Allah mah moal ngasupkeun ka surga lamun kotor keneh. Sakitu we. Ya. Allah moal ngasupkeun jelema ka surga lamun kotor keneh. Matak jelema nu boga dosa can dibersihan ku Allah mah moal dikasurgakeun heula nyage loba amal gitu. Kenapa? Karena yang mencelakakan manusia itu adalah kotoran-kotoran. Dan manusia kalau masih kotor tidak akan disimpan oleh Allah. Ibu teh disiseuh baju teh. Ari pek teh bapak puntennya si baju teh aya kotor keneh. Angere moal diasupkeun ka lomari. Naon sababna? Sabab lomari mah pikeun baju nu bersih sakit. Walaupun sudah dicuci tapi aya kotor keneh mah teu meunang. Aya 3 cara ngarah gelas bersih. Bade dilajeng heula, bade dilajeng nya. Dilajeng heula nya bunya, punten. Engke atos rengse Ustad ngadugikeun adan teh langkung sabaraha? Langkung 3 nya. Tah, Ustad dugikeun ka langkung 5. Engke langsung we adan salat we, beres we kitu we lah. Sumuhun. Begitu. Jadi nanti salatnya diakhirkan ya. Sebentar dulu. Jadi ayat 3 ngarah gelas bersih. 1 ya, kalau beramal jangan menyakiti orang lain. Kalau beramal jangan menyakiti orang lain. Eta teh ngotoran gelas. Ya. Kenapa Ustadz? Karena kalau beramal itu diikuti dengan menyakiti orang lain, maka itu tidak diterima oleh Allah. Al-Baqarah dina Al-Baqarah diterima. Enggak bisa. Matak anu papa anu tadi teh nah Ustad kahadana pinah ka ditu sabab kotor. Naon sababna? Sabab manehna ngotoran gelas batur jeung ngotoran gelas dirina. Makanya tidak boleh beramal menyakiti perasaan orang lain, tidak boleh. Tidak boleh ya. Jadi mun urang salat Pak puntennya aya nu kikieuan aya nu kieu jalan naon sababna tong ditewak pada kikieuan. Nah cenah eta si Bapak si Pak Haji salat kikieuan cenah niasa teungeunah tewaklah dia pinah ka dieu atahiyatna. Ya, manya jadi pinahkeun atuh atahiyat atuh biasa we Bu ku sabab gigireun ge sarua teungeunah ditewak deui nya cing rek ka mana utak-utakanana ya biarkan aja nanti juga ketika paham dia akan tahu bagaimana salat itu. Jadi kenapa nah ustadznya Muhammadiyah Persis NU cenanya lebarana beda lamun sarua mah teu kudu ngieun organisasi sakitu we atuh. Matak ngieun organisasi nu beda teh beda eta teh jeung sagalana sakitu we. Ya, itu yang pertama. Jadi Ibu Bapak beramal jangan sampai menyakiti perasaan orang lain. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua. Ya, yang kedua, jangan mengungkit kalau sudah beramal. Teu kenging. Lamun Ibu Bapak tos ngamalkeun entong ngungkit-ngungkit entong. Atos we da atos lamun diungkit-ungkit eta teh jadi kotor ieuna. Ya. Sawi data cenah teh lamun lain ku abdi mah cenah moal beres. Nya untung aya abdi jadi we beres. Itu sih teh cek nuyut ya. Eta ge aya abdi, eta teh abdi kabeh atuh ieu teh. Ya. Kenapa? Masjid ini berdiri karena semua terlibat dalam kebaikan, begitu aja. Dan tidak ada yang dia merasa terlibat sendiri. Tidak ada. Kenapa? Karena kita saudara. Saudara itu apa? Satu udara.
Nah, jadi lamun urang ngamalkeun tong ngungkit. Itu yang di Quran surat Al-Baqarah 262 ya. Yang terakhir, yang ketiga, kalau amal ingin ataupun kalau gelas ingin bersih dan tidak kotor, ibu, bapak, lamun urang tos ngamalkeun hiji perkara atos we tong nanyakeun naon pahalana, atos we ari ngaji naonnya cenah pahalana. Ibu tengke diterangkeunna lila atuh tungtungna teu ngaji. Ibu ngaji teh kieu jadi lieur diterangkeun teh. Ayeuna mah kieu we ngaji we heula engke ge bakal aya pahala. Da moal mungkin Pak jalmi salat teh dipahalaan ku Allah sakitu we. Enggak mungkin satu amal tidak bernilai pahala. Jangankan orang beramal untuk akhirat, maaf Bu ya. Urang miwarang wae tukang sampah dibayar sakitu we atuh. Enteng sakitu we. Teu kudu tarik teuing mikir mah. Ieu mah gerak tah jalmi nu teu sehat teh diantawisna naon? Mikiran anu can kajadian sakitu we. Tah seueur anu teu damang teh eta. Ibu bapak, inilah proses yang keempat. Beramal menjadi ruksak karena tiga. Satu, dia menyakiti perasaan orang. Yang kedua, dia beramal mengungkit amalnya. Yang ketiga, sok nanyakeun menang naon lamun abdi kieu, sok nanya-nanya pahalana naon. Dan yang kelima terakhir dari tahapan manusia supaya tidak celaka, yang kelima adalah apa? Mensiarkan. Tuh, wangsul deui ka awal terakhir bunya membaca, mempelajari, memahami, mengamalkan, mensiarkan. Kalau amal ini sudah dianggap baik, siarkan. Bapak ibu tidak perlu beramal, bukan tidak perlu, tidak sedang beramal pun pahalanya sama. Kartos? Nah Ustadz kudu mensiarkan, karena cukup dengan ibu menyampaikan bapak kepada orang lain, dia beramal pahalana sarua. Jadi urang teh bakal menang dua pahala, hiji tinu ngamalkeun, dua tinu nyiarkeun, nepikeun ka batur teh nuturkeun sarua kawas urang. Itulah tahapan agar manusia tidak celaka ya. Mudah-mudahan ini ditekankan dulu untuk jamaah semuanya. Ibu bapak harus sering membaca, harus sering belajar, harus sering memahamkan sesuatu, harus sering mengamalkan, dan seringlah mensiarkan. Insya Allah, Allah akan membangkitkan kita di yaumul kiamah dengan pahala yang besar. Dan kita tidak menjadi manusia yang celaka. Saya kira itu aja ya. Ini kajian pada malam ini. Insya Allah nanti kita jelaskan 5 sifat yang mencelakakannya nanti pada maghrib yang bulan lainnya lagi. Ya. Ya, begitu saja dulu dari saya. Terima kasih. Mudah-mudahan kita dikumpulkan kembali oleh Allah di tempat yang mulia. Amin. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi